Ingat pan aya Allah nu salawasna nang tayungan hirup urang. Dunya teu loba jiga batur tong hariwang jeung aral subaha. Mending lobakeun ibadah. Hirup di dunya mah kabeh ge moalilah. Keun jaga estu Allah bakal ngaganti ku kanikmatan nu taya bandinganana. Loba jalma nu disanjung pedah dunyana luyuh layah tapi hatena paciweuh jeung kasusah. Ati pabelit jeung urusan duit. Hirup loba digogoreng jeung dinya nyeri ku batur omat ulah dibales. Justru eta kasempetan keur nguji hate urang. Rada nyelekit kanu ati mah jamak karana ge jalma hirup wajar mun ngarasakeun kanyeri ati. Pan ngeunahna sehat teh ku geus ngarasakeun gering. Rek kumaha ngarasa ngeunahna hate lamun teu ngarasakeun peurihna hate. Nyieun kahadean ge sing ati-ati, utamakeun kaikhlasan hate. Mun eueuh maksud ngajak batur kade, tong sagala hayang kanyahoan ku batur justru eta nu mawa cilaka. Geura deukeutan Allah ku jalan ibadah anu khusu. Geura beresan hate ku jalan loba nginget-nginget dosa. Geura lobakeun kahadean keur bekel jaga urang balik. Geura hitung umur etang yuswa ayeuna sabaraha taun. Geus loba amal keur bekel jaga di akhirat. Nah yakin hirup bakal salilana. Yakin moal balik. Ridho mun anak turunan urang kabeh digebruskeun ka neraka. Nah sanggup nyang hareupan panasna seuneun neraka. Rek iraha atuh eling lamun lain ayeuna urang keur hirup di alam dunya.